taneuh nu pinuh berkah. Isuk keneh meun ngageungklang nempel dina pucuk jukut sora manuk di pasawahan ngahudang lembur nuhana angin mawa sengit taneuh di kebon jeung sawah hejo nu jauh jadi kangen mulang kana lembur nu dipikanya. Priangan ngadeus taneuh pusaka karuhun tempat lahir jeung digadekeun nu mawaludit tina hati. Priangan ngadeus sanajan jauh ngumbara mun ngadenge sora suling asa geus nepi ka bumi. Kacapi ngageungdeun peuting ngiringan cahaya bulan barudak ngariung di buruan ngadanggukeun dongeng baheula. Aya ajen dina budaya aya kanyah dina basa nu ngajarkeun hirup sauyunan jeung silih hormat sasama. Gunung Cikuray nyawang papandayan ngajaga tangkuban parahu nyarita ngeunaan carita Sunda. Walungan Citarang ngalir nganterkeun kahirupan di baheula nepi ayeuna jadi saksi perjalanan. Priayangan ngadeuheus moal eleh kurobahna jaman salila suling masih ngagelma Sunda moal leungit. Priangan ngadeuheus taneuh nu pinuh kanyah mugia anak incu engke tetep reueus jadi urang Sunda. Ngapung sora suling kamega ngajena keung lelembur ngajak urang emut deui kana tanah pasu.